Nah, Abah ayeuna isalan deui sasi Ramadan seperti biasa ngan ayeuna mah anu malesena kangge anu kasiangan janari sok keur siang anu kasiangan cenah Bapa beuh teh mesen lokasi teh kangge kasiangan ngaran dudak dadak kadinuang cenah tah. Tuh tingali lokasina ge. Nog asin namanya nog asin sadulur kualitas Brebes anu berminyak. Tinggalan ka wargi-wargi pami peryogi nog asin seperti gini. Seperti gini. Sok kami teu kange komplain ka Abah kurang asin atawa nepi asin teuing komplain. Ai pangaos mah teu kumaha teu mirahna umum we Abah mah. Alhamdulillah geuningan ieu isalan nog. Tiap mingon Abah aya di Gasibu sehari-hari Abah mah aya di pasar Ciawi Geulis bisi warungan. Lamun hoyong anu 100% agungna pangaosna 4.000. Lamun keur dicalon hayang sederhanan kalau sedang pangaosna 3.500 meser puluhan teh ka wargi-wargi. Pami peryogi endog anu ngawararung sok meser Abah. Pilih awon tiasa ditukar nu Abah mah tahan 10 hari ge. Margi ngarebusna tanek ngarebusna. Jadi teu asal-asalan ngarebus, lamun asal mateng mah asal pasti beuye, aya beuye paling 2 hari 3 hari tos busuk. Itu Abah mah teu aya nu ngulangkeun cuman wah buru kamari mah teu aya tadina kaliwat mah nog buruk bisa teu ka senter ku Abah. Pasti aya wae ngan karek sadinten tah mah anu mingon-mingon mah. Abis ge ngiriman ka Padararang teh samingon. Itu dikirim deui. Teu aya nu komplain sae we. Alhamdulillah ayeuna Abah lamun poe mingon mah isalan teh di Gasibu tapi da isalan ka Pasar Suci heula. Ka wargi-wargi, ka dulur-dulur, ka pemuda, ka pemudi, upami peryogi nu asin, boh kangge salametan, kangge keur dicalon deui, dongkap ka Pasar Suci tiap hari aya. Ngan sewaktu-sewaktu sok rajin libur Abah teh. Sok ngagaraleuh. Abah mah kadangkala lamun libur teh sok ngonten aya di gunung eta Abah aya di Batu Kuda. Abah masuk polo Abah aya di Batu Kuda, aya di Tebing Karaton, aya di Tangga Seribu Abah, aya di Puncak Gunung Malayang Abah. Tah ka wargi-wargi cukup lumur nu kasuhun tah. Abah mah loba ngaroweco Abah. Saninten buasa ninten, saninten di parapatan hapunten Abah hapunten bisi aya kalepatan. Margi jalmi mah da lepat mah geus jadi banda jalmi mah sami sadayana oge teh anu sami. Naon samina jalmi mah? Sami nuang gula sami amis, nuang uyah sami asin. Ngan teu sami teh darajatna aya